Si Katong jeung si Bogir ka mana? Aing ka eueuh. Jeung balik. Benar aing ka eueuh. Aing aya urusan yo. Jeung si Kudin, si Katong. Yo teang tuh ka ditu. Si Bogir. Oh, teang we di ditu. Teang aing lah. Oh, ke desa keur piket. Tuh can can. Aing keur Hau. Hah? Kira kira kira. Naon enak? Duluan euy. Duluan naon? Kadang yang ngaloe aja. Dek naon? Teuing ke aing ngadato aja tuh. Masalah naon? Ah, teuing teu naon. Buku eta mah. Beda ti heula ka Bandung motorna. Urang. Aing Aing geus budak-budak, budak-budak urang. Salah maneh? Udah. Digawe si goblok nih. Naon masalah naon? Aing maneh Euy, arti jeung budak-budak kong. Aing mah lain si lain naon aing teu wani-wani ka aing dah. Ka urang teh Bari jamu gede ka urang teh jauh gitu. Sok sia cenah ka ujang gitu. Wah, di mana enak? Eta di itu nih. Eta ditonjok teh ujang. Heeh. Nempo huntu nempo ya. Alah, udah kami Dulu. Alah. Aing goblok. Itu daguan, daguan kurang ya. Sok jamu ku jalan aing gitu. Daguan sok cingan mana? Ayo serius. Cici. Tapi lain sia. Cicing wae urang. Ah, boga aing teh Cicing aya urang. Ye. Ye, aya urang. Tadi tong beja-beja urang ada dieu, urang jemput heula ah. Ya, sia eta. Ah, cuma urang. Urang sing arepan lah. Oh, si harapan bukan naon mah sieun teh nu kitu mana. Goblok. Panya teh geus beres masalah teh mah. Heueuh teuing atuh. Mana sia kunaon kunaon sia. Kunaon? Aya naon? Aya sia kunaon? Aya naon? Lah aya si Bokir teh geuning ayeuna mah. Icing tong maneh mah nyaho urusanna. Aing urusan jeung si Bokir jeung si Kudin. Ya. Ayeuna si Kudin aya. Masalah naon ieu mana itu? Tuh, budak baduk cuma itu aing teh gitu naon. Ah, tadi ngagubug motor ngabaduk aing aya masalah naon jeung aing sok. Ayeuna kieu urang bereskeun heula. Urang bereskeun aya si Bokir aya, si Kudin aya. Ulah waka make kekerasan, ieu mana atuh? Kos jeung babaturan wae. Keras sih. Dikerasan wae. Heuh, ngan aya masalah naon? Aing mana wani ka si Bokir teu? Wani. Sok teuh Kir, teuh Kir. Oh. Lain ka aing eta sia teu mah sia eta. Naon masalahna sebenarnya itu masalah naon? Heuh, tadi si Kudin mau motor ngabadug ka urang aya masalah naon jeung urang. Oke, Hayang kumaha jeung urang urang. si Udin urang teangan, urang bener masalah ke urang. Ayeuna kieu. Heuh kieu nya. Nu penting urang beresnya. Tuh. Tah kitu urang bereskeun secara keluarga. Ulah-ulah make make naon teh kekerasan bener teu? Heuh wae urang mah. Dan mana ayeuna si Kudina? Aya si Okir aya tah. Wani ka si Okir teu? Wani aing. Nah. Cicing geus kieu geus kieu. Geus kieu. Mana? Bro, nah apa, bro? Teangan si Udin. Si Udin teangan. Ya wis, Sok, tolong. Masih Udin. Si Udin teangan. Berarti Teangan si langsung Udin. ya. Yang masalah ya. Wah, Tinggal jangan lagi mana gebuk-gebuk. Geus. Nah, kieu wonge. Apa, Mas? Kowe ini berarti batinku. Nang apa kowe? Terus melu cepet, cepet melu. Teu ngarti aing. Aku ngeletik ya. Teu ngarti. Cing Mas, atuh Mas, cing Mas. Bro. Ya, bro. Ah, iya gini si Udin teh. Aya anjing ayeuna mah. Awas, awas. Oh, masalah naon tadi jeung aing sia? Aduh, tadi mah Dieu dieu dieu. Eh, Antem mang, antem bae, bro. Mantap. Yuk yuk yuk. Yuk yuk. Wis, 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 wis. Enak ieu. Udin geus aya maneh. Tadi ku si Mas di sedeangan. Masalah ulang keliling naon masalah teh? We pera tadi keur jalan. Heeh. Heuh, ieu ngahalangan ka Bandung. Atuh si maneh mawa si Okir naon masalah? Ngabadug, lain Iya. ngabadug. Lain pernah ngabonceng tadi dibonceng Okir. Itu kasar teuing atuh. Ngajak oh atuh cicing. Ayeuna kieu urang. Kayaknya tadi di tempat keneh atuh ngomongna we. Nah, atuh bae kabur sih teh. Antem bae mang, geus antem bae. Yuk. Si kajahat geura. Suara ya. Yo. Ieu ye. Ayeuna pan kos jeung batur, pan babaturan kabeh oge masalah. Ah, untungan atuh. Lain mun urang bereskeun ayeuna. Bereskeun lah. Heuh, sok ayeuna sering ngapura, sasalaman. Atuh udah-udah ge. Ulah teu udah-udah we aden kucing. Oh, dah pindah ka Bandung geus ada tuh ka Bandung geus laun atuh. Oh, manya laun we. Nyeri. Laun motorna deui ka kabeh ge sia teh. Hah? Ah, geus ruksak eta tadina motorna. Heeh, besok ayeuna mah Nya laun itu aing teh kabeak itu. Ya, aku ku ulam eta mah. Oh, geus pokona mah ayeuna beres sasalaman euy. Lain batur. Salaman. Heuh, sasalaman beres batur. Salaman. Eh, ka dieu urang ka dieu. Terus Ah, tadi orang bener teu ngarti bahasana ngomong naon. Ah, Euy. nya teh oge kudu apa. Priben ku priben. Apa tuh ujang teh da naon? Lain priben, Naon teh Priben artina? naon? Orang ono iki. Oh. Geus aku ayeuna mah geus yang bebas. Orang babarengan deui. Gitu. Oh, udah orang jadi tenang pikir ge ieu tuh udah kieu mah atuh dah. Ayo keamanan ka mana ieu? Coba can disalin udah itu dah. Aya naon ieu teh? Aya deui keamanan karek datang sok teh amankeun. Aya naon ieu teh? Ah, telat ieu mah. Telat bisa. Beres. Ah. Naon ieu teh? Patung gitu. Duh. Cicing nih. Ah, goblok teh wani-wani. Hayang teh aya kawani mah hareupeun ulah ditukangeun goblok teh. Waduh. Cai. Oh. Aing nana kos saha tuh. Ya, bieu. Ayo tuh. Ah.